Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaum muslimin anu mulia, Allah Rabbul Alamin maparin pituduh teu aya bekal nu pang istimewa istimewana keur hirup di dunia jeung hirup jaga iwati takwa. Dumasar kana eta hal dugi ka Allah Rabbul Alamin ratusan ayat dina Al-Qur'an anu ngagero manusia supaya jaradi manusia anu takwa. Teu cekak ku seruan dina Quran wungkul, malah dugi ka ku syariat Islam diwajibkeun ka para khotib. Khotib teh anu khutbah teh dina waktu Jumat khususna. Yen para khotib wajib ngagero ahli Jumat sajumaah sakali supaya digero sina jaradi manusia anu takwa. Panggero eta khotib disebutna teh wasiat takwa. Ucapanna mah rupi-rupi nu kadang ku bapak. Aya menyebut ayyuhan nas ittaqullah. Aya deui khatib anu nyebut ayyuhal hadirun ittaqullah. Aya khatib nu nyebutkeun ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah. Terserah ucapan anu mungaran mah nu mimitina naon bae, dek ayyuhan nas, dek ibadallah, dek ayyuhal hadirun, nyangakeun, tapi anu wajib lahir biji tina lemaina khotib teh kecap ittaqullah. Hei manusia geura tarakwa. Sabab moal aya bekel nu pang mulia-muliana keur di dunia jeung keur di akhirat iwati takwa. Malih upami khotib hilap lali poho teu ngucapkeun wasiat takwa, ittifaq ahli fikih yen eta khutbahna teh teu jadi. Kumargi sakitu kewajiban ahli Jumat di mana aya khotib anu lali teu wasiat takwa, ulah asa-asa kedah langsung maparin peremutan sing sopan. Subhanallah, subhanallah, lamun geus 3 kali dibere peringetan subhanallah, khotibna ngingkig wae poho teu wasiat takwa, ulah kapameng langsung wae salah sawios ahli Jumat ngadeg harewoskeun kana cepilna khotib, anjeun poho teu wasiat takwa. Lamun khotibna keukeuh wae ngabiur, wayahna sina calik digentos ku salah sawios ahli Jumat nu aya. Saking penting-pentingna tapi ka diamanatkeun ka para khotib supaya wasiat takwa. Eta teh nurutkeun ajaran Islam. Ku bangsa Indonesia diaku teu pancakaki, terutama umat Islam, boh Kristen, Hindu Bali, urang Buddha ngaku yen moal aya manusia nu pang untung-untungna dunia akhirat iwati manusia nu takwa, moal aya manusia nu pang bager-bagerna di alam dunia iwati nu takwa. Ceuk bangsa Indonesia. Buktosna pan malah di tentara mah ieu tentara unggul seseueurna. Tentara mah malah teu ka jadi sumpah prajurit pan teh. Sering simkuring nyaksian apel sabatalion 2 batalion dibereskeun. Dinten Senen di antawisna simkuring sok jadi kiaina. Nagog ka hareup tentara dibaca sumpah prajurit, kami prajurit Republik Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Eta teh hiji bukti yen bangsa Indonesia ngaku teu pancakaki agama naon bae, asal bangsa Indonesia ngaku yen moal aya jelema nu pang bager-bagerna iwal ti manusia nu takwa, moal aya nu pang untungna iwal ti nu takwa. Malah cikeneh tas apel atau simkuring bubar apel teh pamit ka komandan teh hayang ngobrol teh jeung kopral nu sumpah teh tadi cenah mah dipanggil atuh. Kopral dipanggil ku jenderal teh aduh dada teh dikasih kadek rempan pan. Pral. Ini Pak Kiai mau ngobrol dengan kamu. Saya ketahan. Gitu biasa. Pan sok nyentak tentara namanya, saroge ibu teh biasa. Upami kaungan saroge ka tentara suntak-sentak ulah amek eta teh sopan tentara. Malah lamun tentara pulaya pelaya siga santri rek tahlil, ah dipecat isuk tentara. Tentara mah sopan teh nyentak. Saya kerjakan. Cenah pral tong sentak-sentak ieu mah da jeung kiai. Cenah aya naon Pak? Nu sumpah teh salira cenah sumuhun. Ari anjeun geus takwa, takwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Teh syukur. Kumaha tara tinggaleun salat? Alhamdulillah, lebaran mah tara kakantun. Wah, cilaka. Cilaka atuh. Dumasar kana eta hal sim kuring jadi pangarti. Oh, kana takwa teh rata-rata jelema teh nyaho ngaran teu wawuh rupa. Ngarah naon atuh Pak Ghazali mani maksa-maksa teuing beh dituna Gusti Allah beh dieuna manusa. Tapi ka digiring-giring sina takwa segala rupi mun antep we masing-masing ngarah bungah dunia akhirat. Malah hakikat nama segala rupi ibadah dina ajaran Islam ibu sasaran pokok nama sina takwa. Urang sahadat eta teh ngarah takwa. Salat ngarah takwa. Puasa ngarah takwa. Mun boga rezeki zakat ngarah takwa. Munggah haji ngarah takwa. Sasaran pokokna segala ibadah dina ajaran Islam ti ibadah anu pokok dugi ka ibadah anu cabang jeung ranting, sasaran pokokna ngarah takwa. Dan nikahkeun jalmi ge eta teh ngarah takwa kawinan teh. Da ari teu ngarah takwa mah sanyana mah teu kudu kawin. Dek naon kawin ka beak-beak rezeki jeung tanaga. Da dina pelebah sarena mah nu kawin jeung nu lacur teh sarua we. Tapi nah atuh make kudu kawin segala ngarah takwa. Nya ngarah naon Pak Ghazali tepi ka digiring-giring sina takwa. Asa kabina-bina teuing jawaban anu pondok nama keur jelema anu buta huruf pisan gampang ngarah bungah dunia akhirat. Titik. Ngan ari di payunan jamaah seperti kieu mah tangtu perlu ku jawaban ilmu meureunna. Sumuhun buru-buru jawab ngarah naon manusia make kudu takwa segala rupa. Tapunten jawabanana aya 3 gerentel. Sugan kahartos ku sadayana. Nu kahiji pangna manusia sina takwa teh lantaran Allah ngadamel ieu bumi jeung langit. Bumi lain bumi imah, bumi jagat jeung langit. Ieu teh nu Allah, sanes nu Pak Gojali, sanes nu ibu, sanes nu Pak RW, sanes nu Pak Bupati ieu jagat teh. Malah lain nu gubernur, meureun nu menteri Pak Gojali sanes, kawasna mah nu presiden lain, meureun nu nabi sanes, kawasna mah nu malaikat sanes. Ieu jagat lain nu malaikat, lain nu nabi, sanes nu raja, lain nu presiden, sanes nu menteri, lain nu gubernur, lain nu bupati, lain nu perseorangan, tapi kagungan Gusti Allah. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ayat kursi teh ya. Ibu osok ngaos ayat kursi. Osok komo re aya dedemit nya. Da ayat kursi teh lolobana mah dijieun panglai we keur nyinggahkeun jurig. Menang nyeun saha atuh Pak Gozali ieu jagat teh? Menang nyeun nu bogana. Ceuk saha? Ceuk nu bogana. Pangapunten nu aranom urang Eropa jeung Amerika nu diaku kiblat teh ku barudak ayeuna pan kiblatna teh eta. Sakedeung deui ge salatna teh moal mustaqbilal kiblat, mustaqbilal Eropa jeung Amerika kira-kiranya barudak nu teh nyahoan agama mah. Kulantaran palinter teknologi geus canggih teh ya di Eropa jeung Amerika, barudak ayeuna udak urang pan kiblatna teh hampir kadinya kabeh. Di mana datang ti Eropa mah wah percaya weh. Percaya. Tah urang Eropa jeung Amerika mikir ti baheula dugi ka ayeuna. Ti memeh Islam datang tepi ka dinten ieu. Can anggeus mikir saha nu boga ieu alam dunya, saha nu nyieunna, iraha dek ruksakna, kumaha ngaturna keur dipalikir, can tamat. Tapi ka mastaka baruta. Pahili jeung bujur monyet. Eta teh ti memeh datang Islam. Nah, cek Allah bejaan Muhammad watir itu jelema nu ngagolak otakna para linter tapi can nyahoeun saha nu nyieun ieu jagat jeung saha nu bogana, bejaan ku maneh. Pok we Allah ngadawuh, huwallazi ja'ala lakumul arda. Anjeunanana nu geus nyieun ieu ardo. Ardo teh jagat, bumi ardo. Bahasa Quran teh. Bahasa ITB nama arde. PLN gini sok ardenya, malah ari PLN anu teu pati apaleun mah euy ardeuna kana taneuhkeun, arde teh taneuh teh. Cek Allah teh anjeunanana nu geus nyieun ieu ardo jagat. Keur naon Gusti dijieun ieu jagat lakum keur aranjeun kabeh manusia nu takwa. Allah ieu teh nu nyieunna teh. Sabaraha tahun Pak Gozali nyieunna ieu alam dunya Gusti Allah teh benten jeung ibu, ibu mah pan nyieun comro ge aya jamna. Dalulan cek Allah enteng alah batan ngadahar deeng cepat kilat babari sesuai jeung rencana Gusti Allah bari teu ngarugikeun malah nguntungkeun disebutna dalulan. Huwallazi ja'ala lakumul arda dalulan enteng kabina-bina. Dalulan teh babari cepat kilat tapi sesuai jeung program. Teu ngarugikeun malah nguntungkeun eta disebut dalulan. Lamun gancang pincang bari ngaruksak lain dalulan disebutna ajalah. Ajalah mah pangajak setan. Cepat kilat tapi ruksak ajalah teh. Cepat kilat sesuai jeung rencana malah nguntungkeun dalulan. Cek Allah kami nu nyieun ieu jagat babari kabina-bina. Teu taunan sakecap ge jadi babari kun cek Allah jadi. Modern tah kapendak eta mah bahasa zaman kiwari, bahasa barudak ngora. Allah ngadamel ieu alam dunya maha modern. Modern teh cepat kilat sesuai jeung program bari nguntungkeun. Sanes nganggo lipstik modern teh. Eta teh lamun kadangu ku santri di kampung disebutkeun dadamelan Allah maha modern bisa muringkak bulu-bulukna. Naon salah harbi marukan modern teh make lipstik. Dalulan bahasa agamana, dalulan teh cepat kilat bari nguntungkeun teu ngarugikeun sesuai jeung rencana nu nyieunna. Ari urang mah nyangka modern teh nurutan Eropa ditaranjang. Lambai di beureman, putra ibu teh meuni urahay lambai teh. Cek ibu teh kunaon nyai beureum-beureum teh bibir teh meuni pahili jeung rambutan Purwakarta. Atuh cek putra ibu teh modern, emak sanes modern geulis eta mah gumeulis. Kenging Pak Gojali nyumanggakeun ngan lain modern eta mah. Rok baracat dugi teu katingali palangkakan saur bapak teh nyai kunaon eta rok teh luhur-luhur teuing. Modern bapak nurutan Eropa sanes modern eta mah jalingkak. Jadi modern teh lain nurutan Walanda, sanes nurutan Inggris, sanes nurutan Amerika, lain nurutan Rusia, sanes bukan westernisasi, tidak pula esternisasi. Tapi modern teh cepat kilat sesuai jeung rencana nguntungkeun bagi segala pihak. Jadi modernisasi teh percepatan. Ta Allah ngadamel ieu jagat teh sangat kilat, sakata jadi, kun jadi. Cek Allah ruksak jadi. Dalulan istilahna. Cepat we cek nini mah gampilna modern teh kilat. Kapungkur ka Mekah teh 20 dinten dina kapal laut teh ibu. Turun tina kapal teh tepi ka Camerok rarai teh. Eta teh kuno, ayeuna mah 8 jam tepi ka Mekah. Bari salamet bersih, modern. Ibu ge emut keneh tahun 50 di Bandung. Sim kuring karek datang ti kampung ka Bandung menuju ngawitan sakola. Sadayana ge nyangu teh kapan ku suluh. Suluh karet meunang meuli ti Purwakarta, ti Darangdan. Nu teu kabeuli mapan ku saliara. Di pasisian meusan manuar haur anu geus pinuh ku sireum teh gini. Bari hujan ngecrek teu boga uyah-uyah acan ibu teh suluh teh daekeun hurung. Bapak budak rada hareeng pan ibu teh tepi ka belek panon teh. Gigisik bari nyarekan salaki gini kita gara-gara bapak sia aing sangsara kieu teh. Tanyana mah masing teu ka bapak maneh ge hansip ge butuheun aing. Bari gigisik eta teh kuno ngaranna. Malah geuning leho segede-gede cacing paeh lol lol. Ari balangah mah gejlok we kana angeun. Cek ibu naik kebeneran uyah teu boga atuh leho-leho. Sugan bapak maneh ngadahar angen jeung leho mah apet gitu. Eta teh kuno, kuno. Ayeuna mah digentos kompor setengah jam cai ngagolak. Tak kompor teh modern tinimang suluh kaseuh mah. Nu baleunghar mah ibu di kota kompor ge dianggap kuno, digentos LPG 3 menit cai ngagolak. Modern teh LPG. Jadi modern teh cepat kilat bari teu ngaruksak sebab sesuai jeung program. Sesungguhnya umat Islam yang harus jadi kokojo modernisasi, tapi bukan westernisasi, tidak pula esternisasi. Percepatan yang sesuai dengan rencana bari halal cek agama. Eta modern. Cepat modern. Kamari aya tetangga pribados kawin poe Senin ngajuruna Salasa. Eta ge modern. Ngan modern setan eta. Ajalah teh. Ajalah. Bejana mah urang Cimahi eta teh bejana. Sanes Cimahi ieu Amerika. Ulah sok gampang kasinggung. Cimahi Amerika. Kanggo naon atuh pagojali Gusti Allah ngadamel ieu bumi jeung langit cepat bari sagala aya. Ngahaja lakum keur aranjeun kabeh manusa nu takwa. Jadi di jeuna ieu alam dunya teh lain keur manusa nu teu takwa tapi keur nu takwa. Kapan loba pagojali nu teu takwa kacida seueurna malah kira-kira hiji berbanding 100 juta. Hiji nu takwa 100 juta nu henteuna. Jadi lamun penduduk di Indonesia 170 juta kurang leuwih meureunna nu takwana teh hiji sapotong. Ongkoh cek pagojali ieu dunya keur nu takwa, ari nu teu takwa pan sakitu lobana meureun teu meunang hirup, pek bae dek hirup mah. Ngan sing kagungan emutan nu teu takwa hirupna di alam dunya teh hakikatna mah nurut hirup ka nu takwa. Keur nu takwa ieu teh jagat teh da bapa ge ngadamel bumi lain keur ucing pan. Sugan Pak Wali Kota bade nyuhunkeun IMB izin membangun rumah bade ngadamel rorompok itu watir ucing sabroleun rek ngajuru. Sok aya nu kitu tara? Tara. Keur anak we jeung keur bojo imah mah. Tapi lain hartina ucing teu meunang hirup dek hirup mah pek bae. Malah sagabeng mah ucing sok meulaan kulem pan dina kasur nu ibu. Kasur dipoe spray diistrika diberes-beres kerjut meusan ge. Dan buhung ke peuting boga rencana jeung bapak budak. Ibu mah nincak-nincak acan ucing mah pan geus ngeukepan guguling. Meunang sanes meunang up to you kumasia. Nganu jadi persoalan ucing tong mineng teh ngising dina kasur nu boga imah. Itu persoalannya. Manusia nu teu takwa meunang hirup di alam dunya pek bae. Malah sabenerna mah seueuh keneh nu teu takwa jeung nu takwa mah di alam dunya teh. Manusia nu takwa mah can ngajaran sare jeung awewe nu teu dikawin. Nu teu takwa mah dipapai. Manusia nu takwa mah can nyahoan asa kumaha arak, nu teu takwa mah 7 drum. Menang lain, menang kumaha maneh we. Ngan nu jadi persoalan manusia nu teu takwa entong loba teuing tingkah laku nu matak ngantegan ngagokan ngahalangan kana usahana manusia nu takwa. Sabab ieu alam dunya ku Allah dijieun teh keur nu takwa supaya dieusian ku nu takwa, ngarah dibangun ku nu takwa supaya diatur ku manusia anu takwa. Sabab moal aya nu bakal bisa ngatur jagat kalawan beres roes iwal ti manusia nu takwa. Kahartos moal can. Jadi sina takwa teh nu kahiji dek dipercaya ku Allah ngeusian ieu jagat, ngatur ieu jagat, ngabangun ieu jagat. Sabab moal beres jagat alam dunya kagungan Allah lamun lain diatur ku manusia nu takwa. Gening Bagojali di Eropa ge jeung Amerika boro-boro takwa can disunatan-sunatan acan, tapi lancar sosial ekonomina. Da lain masalah dunya wungkul hayang untung di dunya jeung di akhirat. Bisa jadi alam dunya bakal beres diatur ku nu teu takwa, beres bari bunga di alam dunya, tapi akhirat teu kapanggih naon-naon. Tanu matak ngarah untung dunya akhirat teh pek urus nu takwa, atur ku maneh, bangun ku maneh, besian ku maneh, ucing ge pek sina ngilu hirup ngan ulah mineng ngising dina kasur nu boga imah. Hiji tah jawabanna. Hadirin kaum muslimin, anu kadua sing emut tadinya ngarah naon takwa tilu jawabanna teh karek hiji tah. Nu kadua Pangna manusia sina takwa teh lantaran Allah ngadamel ieu alam dunya teh teu abadi, teu langgeng. Sok loba barudak urang panari nuju bobogohan ngirim surat ka pamajikanna teh geuning dirayu teh cintaku padamu nan abadi. Abadi abadi di Hongkong. Dua rebo tas kawin ge bosen. Bosen. Memeh kawin maneh kadeuleu siga kocop genyer curugna ge. Ngamakanana persis seungit permen. 3 rebo we tas kawin persis cucuru tas ngajuru atuh kan. Bohong teu aya nu abadi di dunya mah, da dijieunna ieu jagat ku Allah teh teu abadi, teu langgeng. Sementara nu matak sina takwa teh lantaran di alam dunya sementara. Ku lantaran sementara di dunya mah silih dagoan. Cager sementara ngadagoan gering, gering datang mah pan cager teh leungit. Gering sementara ngadagoan cager. Beunghar entong sombong sementara ngadagoan sangsara. Sangsara nyampurkeun pan leungit beunghar teh. Keur sangsara tong tepi ka maehan maneh, sementara sakedeung ngadagoan beunghar. Beunghar datang mah da leungit wan sangsara. Osok aya bareng kitu sugan di ibu teh nya beunghar nya sangsara, osok aya nu kitu. Tara osok aya nu ngaheot bari dahar. Tara aya di mana ngaheot liren tuang, di mana tuang liren ngaheot. Di mana beunghar liren sangsara, di mana sangsara liren beunghar. Sementara bapak boga kakawasaan, keur kawasa bapak jadi hansip, entong kabina-bina ileul-ileulan. Sementara teh. Sementara jeneng aing ieu panggagahna, sementara ngadaguan pensiun atawa dipecat. Geulis sementara. Ngadagoan ini nyamperkeun. Sementara gagah sementara ngadagoan rempo, pinter sementara ngadagoan pikun, hirup sementara ngadagoan dititah balik ke akhirat. Ku sabab sakitu disebut we ku agama Islam yen ieu alam dunya teh tempat ujian. Saha nu ngujina? Nu bogana Allah Subhanahu wa taala. Ieu dunya teh tempat ujian. Mung diuji abdi mah Pak Gojali, ari mung diuji mah gerangan lah iraha dek maot. Ari sakola hayang ari ujian mung jelema naon nya kira-kira? Mah dek sakola geuning ujang eureun ayeuna mah, da dek ujian eureun ari ujian mah isuk mun geus dek sakola deui. Nah kunaon ari hirup hayang ari diuji ku Allah mung satiap jelema nu butuh ku hirup kudu siap diuji, da dunya tempat ujian. Sanu ngujina nu bogana. Naon bae atuh ujian ti Allah teh teu lobangan dua rupa. Hiji aya ujian anu hasanat, nu kadua aya ujian anu sayyiat. Bawaeun panganten. Naon ujian nu hasanat teh? Anu araramis, anu ngarareunah. Kabungah ujian teh hasanat pangeunah. Nu kadua aya ujian anu sayyiat, nu pararait, kasusah, eta teh ujian. Tadi dunya mah teu bisa lepas, lamun teu susah bungah, lamun teu bungah susah. Ieu teh disebutna ujian. Anu bungah disebut hasanat, anu susah disebut sayyiat. Ku sabab eta cek Allah maraneh kabeh geura takwa. Ngarah naon? Ngarah tahan uji, ngarah tahan bantingan. Dangan jelema nu tahan uji nu bakal menang untung dunia akhirat. Nu tahan bantingan. Dina hade dina goreng sami we. Nu bakal untung di dunia jeung di akhirat teh jelema nu tahan uji, nu tahan bantingan. Laleletikan di alam dunia we. Elias Pikal pan eta teh jago tahan bantingan. 12 ronde di dagor teh pan teu labuh, juara dunia bari 150 juta. Tahan bantingan. Beda jeung Koboy putra ibu anak simkuring keur diajar kokoboyan budak. Celana nyepet ke handap blujin gininya, dina pingpingna bareuh pan kitu budak ayeuna mah celanana teh. Awewe lalaki dina pingping bareuh gitu. Pun anak di SD terus nurutan kolot nyelapkeun peso dina cangkengna cendek kereun ujang keur nyingsieunan tukang mie cenah kitu. Nya koboy amatir pun anak atuh jowe hansip digoengkeun we ceurina gerewek nangis eta mah ujang teu payu kana baso. Dan nu bakal untung mah dina hade dina goreng manusia nu tahan bantingan, tahan uji. Diuji ku Allah kunu hasanat lulus, diuji kunu sayyiat lulus, diuji kunu amis lulus, diuji kunu pahit lulus. Eta kanyaah Allah dunia jeung akhirat. Jadi cina takwa teh jawaban nu kadua mah ngarah tahan uji, sabab teu aya jelema nu leupas tina ujian di alam dunia. Sedangkan rata-rata jelema teh ari diuji ku nu pait mah sok lulus, ngantara lulus teh lamun diuji ku amis. Diuji ku nu amis biasana misalna dagangna maju atau pangkat ngagedean pudegdeg geuning awak teh nya ngabeukahan, beukah beukah malah gado jadi 3 tingkat. Sorana jadi badak gorogog gorogog sing geuring aya rerencangan kadeuleu dina TV. Peot teh keur jadi mahasiswa mah ayeuna jadi beukah. Pudegdeg ari isuk pensiun keos meot. Nah kunaon kitu beusi balon katojos jarum. Eta teh teu tahan uji dina hasanat dina amis. Keur sangsara mah biasa wau jeung hansip jeung satpam jeung tukang beca. Gede we mah eusan pan teu patih hayang sasalaman eta teh teu lulus ujian dina hasanat. Tanu takwa mah diuji ku nu hasanat lulus, diuji ku nu sayiat lulus, datang pahit lulus, datang amis lulus. Pung we nu takwa teh ku Allah diapungkeun ka luhur diuji teh ya ibu. Naon diapungkeun ka luhur teh? Diogo, dianteur segala rupa kahayangna. Mun pagawe negeri naik pangkat tepi ka saminggu 4 kali misalna, da eueuh nya nu saminggu 4 kali teuing mah. Pung diapungkeun naik pangkat ka luhur. Dagang lancar, tani jadi, awak cager kabeh, anak jeung bojo, anak pamajikan taraat kabeh, lain wungkul taat lahir tapi batin ge taat, salat babarengan, salaki jeung pamajikan jeung anak jeung incu jeung minantu, indung bapak ngadoakeun, mitoha ngarojong, tatangga ngahormat kabeh, pamarentah teu curiga. Kapan eta teh ngeunah kabeh ngaranna diapungkeun ka luhur ujian anu hasanat. Tanu takwa mah tara takabur. Ieu aing uyah kidul nulak cangkeng dina taktak, aing sia di dieu numpang beungharna, tara nu takwa mah. Nah kunaon pagojali nu takwa mun diapungkeun ka luhur tara takabur, ngarti manusia takwa mah yen ieu kabungah, yen ieu keagungan teh moal lila tapi samentara, sabab alam dunya teu abadi. Samentara. Ku sabab kitu di mana diapungkeun ka luhur teh tinimbang takabur mah, nu takwa mah kalah ka singkil dek ngajaga anak pamajikan bisi takabur. Saminggu sakali mah dikumpulkeun di bumi. Ka pamajikan teh diamanatkeun ku bapak teh jelema nu takwa mah bereskeun kursi, amparkeun sama, salukan barudak kabeh, nu geus imah tangga ge minantu oge dibawa ngariung, panggil ku ibu, kadari barudak kumpul, bapak dek sasauran. Dek gede, dek leutik, dek pangkat, dek tukang beca, dek tukang tani, dek tukang buburuh ngaduk, tetap bapak sebagai kepala di dalam rumah tangga, pamimpin. Panggil cek ibu teh, bapak dek sasauran dari budak kabeh. Anak jol teh putra ibu nu istri keur kumincir teh pan biasa barudak mah baju ngamai ka handap, buuk di talian, diperengkel-perengkel. Ditegor ku ibu teh ulah kitu nyai, ditiung-ditiung sing sopan, bapak dek sasauran. Kapan maneh teh dek mayunan bapak, sing sopan nyai peberiheun batur ngahina ka bapak urang. Sing anak mah atuh nah bet balap ngahina jeung batur. Jol putra ibu nu lalaki sila tutug. Payuneun bapak bari baju teu dikancingkeun teu make kaos, iga we ranteng siga gambang takoleun. Ditegor ku ibu, ujang-ujang kancingkeun baju, make kopeah di samping bapak dek sasauran. Kitu nu takwa mah, naon teh ngajaga anak bisi takabur. Ngariung kakara bapak sasauran, cek bapak teh barudak indungna waspada, waspada. Urang keur diuji ku Allah, diapungkeun ka luhur ujian anu hasanat. Batur mah usum gering, urang mah cager kabeh. Anak batur mah boro-boro salat, sahadat ge can bisa, anak urang mah darek salat. Ieu ujian ti Allah. Batur mah hese, dahar oge urang mah dagangna lancar. Sawah batur mah dihakan beurit, nu urang mah tani kalah kajadi. Anak batur mah ujian teu lulus, anak urang mah lulus. Nu lulus anak urang mah meunang gawe, nu teu meunang gawe geus bisa ngala rejeki, dagang-dagang leutik wae mah indungna, waspada barudak waspada. Kitu cek bapak teh. Ieu ujian ti Allah sia. Sing lulus bisi kaburu dibebetkeun ku Allah ka handap. Kakara ibu jadi moderator ibu teh kumaha cek ibu teh kudu kumaha atuh bapana ari geus kieu. Hayu urang gunakeun ieu kanikmatan ti Allah sing cocok jeung kahayang Allah, syukur ngaranna. Urang syukuran ku lahir jeung ku batin. Sabaraha hiji bapana nyieun tumpengna cek ibu teh, da marukan ari syukuran teh nyieun tumpeng. Kumaha cek bapak lain nyieun tumpeng, urang gunakeun ieu kanikmatan sing cocok jeung kahayang Allah eta teh syukur ngaranna, ku lahir jeung ku batin. Nya bapana da teh nyaho kudu kumaha atuh syukuran ku lahir teh. Kakara bapak naros ka ibu. Aya keneh indungna beas keur dahar urang barudak saminggueun mah. Saminggu nu ditanya teh lain 7 turunaneun. Da jelema ayeuna mah aya keneh rejeki 8 turunaneun mah lain saminggu. Aya keneh beas saminggueun deui mah keur dalahar barudak. Kumaha cek ibu teh diwaler teh? Sabulaneun ge aya bapana. Alhamdulillah cek bapak teh. Kira-kira cukup keur dalahar budak. Saya mah limaan wae maka suguhan bapana insyaallah. Alhamdulillah. Kakara bapak naros deui ka ibu. Indungna pangnempokeun lomari, pangnempokeun lomari. Aya sabaraha hiji sarung nu bapak. Aya 3 bapana. Subhanallah, 3 siki sumuhun deudeuh teuing. Muga-muga Allah ulah bendung ka urang. Bungkus hiji nu geulis ka anak, bungkus-bungkus ku koran sing sae. Kamanakeun bapak? Tatangga urang tuh kolot pensiunan atawa aki-aki di kampung tukang macul, kamari bareng jumaah jeung bapak, deudeuh teuing sarungna mah geus kucel bari geus ditambal. Eta anakna beuh teu baroga pikir nempo bapak siga kitu, sieun benu Allah, isin ku Allah era ku jelema, bungkus indungna hiji anterkeun nyai, sangakeun ka aki sing alus yang ngomongna ka kolot. Ditatar anak teh cek maneh teh aki hatur lumayan di jurung kupun biang kupun bapak ngahaturkeun ieu sarung nuhun ka anggo jumaah dari nu sae mah teu aya. Da mal ngajawab jelema teu boga dikitukeun iwati tungkul bari nyaklak cimata deudeuh teuing nu geulis muga-muga ageng darajat paling ge kitu. Dididik putra ibu teh bahasana ge lain dumeh mere taki sugan kapake ki nah kitu. Punten imah emut pribadosnya da anak kiai pribados teh bejana mah. Ti budak keneh ti umur 5 tahun kantos kupun biang di jurung kasep pangnyokotkeun sisir kerep tuh di tatangga. Cente mangga ka dieu urang papatahna laku emak saseuranana. Manawi parantos teu dianggo bade namut heula pameres kerep sakedap kitu. Cek pribados kapan nu urang mah sisir kerepna ge nya ngan cucungik sia sing pingenaheun batur ngomongna. Kitu ngadidik anak tina bager teh. Pan urang mah lain lamun tatangga nginjem teh bade namut pacul sakedap ibu mangga nya tapi ulah lali engke ka dieu deui nya sarua jeung ngareken garong teh mah. Sanes kitu. Kakara bapak naros deui ka ibu ari mukena nu ibu aya sabaraha hiji cek ibu teh aya 2 bapana. Alhamdulillah bu bungkus hiji bikeun ta ka tatangga. Watir bisi Allah kaburu benu ka urang bisi dibebetkeun tidak bunga kana susah. Basa keur taraweh kamari katempo aya jelema nu make mukena geus jantur bari geus kotor bikeun-bikeun bungkus bikeun sing sae ngomongna. Kakara naros ka putra nyai ari sapatu nu maneh aya sabaraha hiji aya 2 bapak bikeun nu geulis hiji ka babaturan neng. Kamari basa nganyang ka dieu katempo ku bapak sapatuna teh geus soeh bisi Allah kaburu benu. Kitu nu takwa mah. Parantos ibu kitu teh acan? Teu pati ngajawab daerah barenya. Parantos kitu teh acan? Teh acan. Aya nu nyebut parantos ulah dituduh. Moga-moga we Allah ngahampura kana bohongna nya. Moga-moga, moga-moga. Tah tos ngariung kertas barang bere kitu teh kakara gorowok we kadang nu adan di masjid siang teh lohor. Kakara bapak sasauran deui ka putra jeung ka garwa kumaha cek bapak? Ulah sarobah budak, entong salat di masjid urang di imah we ayeuna mah berjamaah meungpeung keur kumpul sararea ngarah imah urang jadi saksi di akhirat teu pake sujud ka Allah jika ditu geura warudu leos ngariab putra ibu nu pameget jeung nu istri. Kakara bapak ka ibu mere isyarat tuturkeun tu anak maneh nu awewe contohan wudu nabi salah. Kakara ka nu lalaki yap kadejang jeung bapak urang contohan wuduna. Naon tah? Memperkecil tanggung jawab ibu jeung bapak dina poe kiamat. Ibu pernah berjasa nuduhkeun wudu ka anak. Kitu. Beres abdas kakara ngabengbreng, ibu di tengah, putra istri dikencaeun ibu, nu lalaki dikateuhun ibu, ibu teh hitung-hitung komandan upacara. Bapak inspektur upacarana. Kakara saralat sunat qobla duhur. Beres ning hareup ka kiblat kabeh, bapak mayun ka kiblat, cek bapak teh bari mayun ka kiblat, geus bareres salat sunat barudak parantos. Kakara bari ngareret ka tukang ka pamajikan, marentah, pek bu atuh gerak komat. Cobi ajaran ke ku ibu dititah komat ku salaki kumaha rarasaan. Asa nu sorangan bumi langit teh. Pek bu gerak komat. Henteu ujug-ujug kon komati salah bari nangtung ibu teh. Naon boga tanggung jawab anak dikenca dikatuhu segala tindakan kudu ngandung unsur edukatif ngadidik anak. Kumaha ngareret heula ka anak nu awewe dikenca. Nyai geuning saur bapak kudu ku ibu komat. Mangga jawab anak lagi iwati ngeluk bari nyaklak cimata. Kakara ngareret ka nu lalaki, ujang saur bapak kudu ku ibu geuning komat teh. Mangga ibu, kakara ngadeg ibu. Qad qamatis shalah, cek ibu teh, qad qamatis shalah. Raoskeun tama ku bapak, ngadangu suara istri garwa bapak, komat ngajak salat, ajaran ku bapak. Lemes hati teh. Kakara jung ngadeg bapak, Allahu akbar, asa rapet jeung Gusti Allah teh. Ruku sujud tahiyat salam kakara wiridan ala kadarna, deregdeg bapak ngadua diaminan ku anak bojo, cek bapak teh Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin cek ibu teh jeung cek putra. Nun Gusti anak bojo abdi teh muga-muga sing jadi buah mata hate jisim abdi. Mun abdi susah nempo maranehanana sing jadi bunga, abdi lapar nempo anak bojo teu jadi seubeuh. Hayang sasarengan teh lain unggul di dunya, tapi hayang sareng ngadeuheus ka payunan keagungan Gusti, ngalangkungan hisab jeung mizan bari dipayungan ku ridho jeung pangampura Gusti. Cek bapak teh dina hate, amin cek ibu jeung cek anak. Kakara henteu ngalieu ka tukang bapak teh parentah deui, ulah robah barudak. Diuk tetep dina tempatna, sing siga atahiyat awal. Aya naon deui bapana cek ibu teh? Tadi urang tas syukuran ku lahir, hayu urang syukuran ku batin. Tadi tas barang bere ala kadarna, hayu urang sujud syukur indungna ka Allah. Saur ibu da teu bisa, nu matak diajak ge tuturkeun kami dicontohan. Nembe bapa niat nawaitu an asjuda syukron lillahi ta'ala. Allahu akbar cek bapa teh. Saur ibu teh da teu bisa pogojali ku bahasa Arab mah, ku bahasa Sunda. Da lain salat jeung lain berjamaah, babarengan teh bapa nyontohan. Sejak kaula sujud syukur karena pirang-pirang nikmat ti Nu Maha Suci. Allahu akbar bari diuk teh. Kedepruk sujud bapa tuturkeun ku anak bojo. Kumaha cek bapa geleger tina lamai bapa kaluar tanda syukur. Sing tarik ngarah dituturkeun ku anak jeung bojo bari sujud. Pluk Rabbi cek bapa teh. Auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin. Anak jeung bojo nuturkeun kakara cengkat assalamualaikum assalamualaikum sujud syukur karena da teu tiasa pagonsali maca kitu mah eta mah tina Quran tasbih. Sejak kaula sujud syukur Allahu akbar kedepruk subhana man an'amani saur bapa teh ngarah bojo nuturkeun jeung anak. Subhana man an'amani bihadhihi ni'mati jazihi bighairi haulin wala quwwatin minni. Cengkat assalamualaikum assalamualaikum. Maksudna teh sagala kanikmatan nu katampi ku jisim abdi ya Robbana, lain jasa abdi, lain lantaran abdi pinter, sanes lantaran abdi gede modal, tapi sadayana oge anugerah Gusti. Teu bisa pagojali tasbih nu bieu mah, tasbih nu ibu apal. Sejak kaula sujud syukur Allahu akbar kedepruk subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Cengkat assalamualaikum assalamualaikum. Panjang teuing tasbih nu bieu mah sakecap ge jadi subhanallah subhanallah subhanallah. Cengkat assalamualaikum. Da teu bisa nyebut subhanallah ge sakecap Allah Allah Allah. Cengkat assalamualaikum assalamualaikum. Numawi teu tiasa nyebut Allah ge modar teu bisa kitu gitu asa kabina-bina teuing. Islam di budak teu bisa nyebut Allah Allah aja. Tuhan we salilana manya Tuhan Tuhan manya kikituan. Sujud syukur kakara bapak tas sujud syukur mayun ka kiblat ngagilir balik kanan. Itu kiblatna ibu jeung putra nying hareup ka kiblat, bapak mayun ka kiblat. Kakara beres sujud syukur bapak malik selek ngabengbreng, ibu di tengah, putra ibu nu istri di kiwa, putra ibu nu pameget di tengen ibu, di katuhu. Bapak Malik kakara ku bapak dikontrol, mun tentara mah pemeriksaan pasukan tea dikontrol ku bapak kunaon ku soca dibarengan ku soca manah rep tikenca tina beungeut anak nu awewe tetep sieup bari geget pinuh ku kanyaah bari pinuh ku rasa tanggung jawab tetep kana wajah putrina. Kumaha cek bapak, alhamdulillah nu geulis anak bapak geus bisa salat babarengan jeung bapak. Mapai panon teh rep pelek tapi kana pelebah rarai ibuna. Kakara diteruskeun teh kakatuhu dek ngontrol beungeut anak nu lalaki. Syukur alhamdulillah nu kasep anak bapak bisa babarengan salat. Bapak teu ridho lamun pan maneh paeh teu mawa iman jeung Islam. Balikeun deui beungeut teh rep kana wajah ibuna. Neuteub sieup bari geget. Naon mere isyarat pek indungna ku kami dipolongokeun panto hate bisi rek menta hampura. Kumaha tah ibu rek menta hampura ka bapak, tapi henteu ujug-ujug kedepruk ngadidik anak deui, ngareret ka anak nu awewe dikenca. Nyai calik sakedap nu geulisnya, ibu dek ngadeuheus ka bapak. Bahasa nu moderat, nu balagoh cek bahasa Islam mah, bahasa diplomat. Henteu kieu, cicing nyai sakedeung aing dek sasalaman ka bapak sia, lain kitu. Bahasa nu istimewa. Nyai calik sakedap emak dek ngadeuheus ka bapak. Bakal ngeluh anakna ge moal ngomong. Kakara ka nu lalaki pamit. Ujang emak dek ngadeuheus ka bapak sakedap. Mangga. Kakara ka bapak. Bapana saur ibu teh. Kumaha ku bapak? Pintu manah dibukakeun bari saur bapak teh. Ya atuh ka dieu indungna. Waduh aduh aduh. Mangga cobian we. Dihiapkeun ku salaki lain hiap dek lalajo bioskop. Dek silih hampura cek ibu teh. Bapana kumaha diwaler ku bapak? Ya ka dieu. Kadepruk nyuuh kana lahunan caroge. Tadi dia tah nyuuh tah. Lain sujud ibu pek diajar. Kadepruk nyuuh dina lahunan salaki. Bari nyakslakeun cimata da teu kudu dionang cipanonna ge bakal bijil kumaha maneh. Nyakslak ajaran ku bapak. Sakeclak cimata pamajikan ngabaseuhan lahunan salaki leuwih seukeut ti dimang keris nu nojos kana jajantung. Sakeclak nanti cobian ku bapak. Bari di dieu nyuuh tah. Geleger ibu sasauran menta hampura. Kumaha cek ibu teh? Hampura bapana tikawit rumah tangga tepi ka poe ieu abdi can bisa nyieun kahadean. Bobolokot pinuh ku dosa. Lamun anjeun teu ngahampura meureun rugi dua kali. Urang teh di dunya beungharnyaan henteu, pinternyaan henteu, gagahnyaaan henteu, dahar oge sakadar ladang ngajual kesang. Atuh mun akhir mun alam dunya rugi akhirat-akhirat sing meunang, sedengkeun akhirat moal dibikeun ku Gusti Allah lamun anjeunna teu ridho, padahal Allah moal mikaridho ka urang lamun urang teu silih hampura jeung papada manusia. Ari manusia nu pangdeukeut teh salaki teh anjeun hampura bapana abdi teu bisa ngabungahkeun cek ibu teh kadangu tak ku putra da kudu leweh anakna ge kabeh. Ibu nuju nyuuh karawat mastaka garwana dicepeng ku carogena pok sasauran bapa dina munan nu jadi garwa. Kumaha cek bapa deudeuh teuing indungna boro-boro dipenta teu dipenta ge kawajiban bapa mere hampura bebas lahir batin dibebaskeun. Malah boro-boro dipenta, teu dipenta ge bebas. Balik tak kami ulah didakwa ku maneh jaga dina poe kiamah cek bapak teh. Kami teh boro-boro kiai santri ge henteu, ukur jelema muslim bari petot bodoh siga kieu, mihukum anjeun teh karek bisa maraban we jeung makean can bisa mamatahan sahadat-sahadat acan, pasti indungna anjeun teh bakal ngadakwa ka kami dina poe kiamah. Hampura hampura ti ayeuna mah geuwat bawa barudak ka masjid ngaji bisi kami berat di akhirat. Air mata akan berserikat membasahi pangkuan ibunda tercinta. Entong urang datang we jelema buraong lalajo nempo jelema siga kitu silih hampura indung jeung bapak da kudu ngilu ceurik. Malaikat ge turun ngahormat jelema kitu. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salam. Kakara ibu cengkat gek gedengeun bapak calik neuteub sieup bari geget kanu jadi anak. Yap nyai ka dieu ka anak nu cikal dek sasalaman ka indung henteu ujug-ujug gabrug lain sasalaman urutan walana ku sabelah bari dibanting-banting. Tapi sing islami sakurang-kurangna sing Sundawi sing siga urang dieu. Pamit heula anak nu cikal teh ka adi-adi, nyai ujang peuceu bade ngadeungeus ka emak caliknya sakedap mangga kakara ma yap ka dieu geulis gabrug kana lahunan indung dirontok ku bapak jeung ku indungna. Deudeuh nu geulis bebas dihampura ku emak lahir batin. Emak jeung bapak titip ulah dicilakakeun di akhirat. Teu ridho lamun paeh maneh teu mawa iman jeung Islam. Bebas ajak adi maneh ngaji nu geulis. Kakara adi jeung lanceuk, lanceuk jeung adi, indung jeung bapak, bapak jeung anak babarengan sasalaman. Sabulan sakali we ibu ngadamal kalakuan kitu. Kinten-kinten nu disebut teu ecreg di alam dunya teh moal pati aya. Moal pati aya. Parantos kitu teh acan. Bismillah yuk ayeuna mah. Nu mawi nu takwa mah lamun diapungkeun ka luhur teh tara takabur. Naon sabab? Kapan boga batu ganjel, naon batuna teh? Nu bieu teh syukur. Pung ka luhur teu takabur diganjel ku syukur. Nu matak di mana meunang kanikmatan teh tara jadi mamala. Gejret we dibebeutkeun ka handap ku Allah, tina beunghar jadi miskin, tina pangkat jadi teu boga, tina cager jadi gering. Nu takwa mah tara aral, komo tepi ka maehan maneh mah. Tara aral-aral acan. Naon sabab boga ganjel batu nu kadua, naon ganjelna? Sabar. Keur sabar-sabar dibandingkeun diuji ku Allah, dibandingkeun ka katuhu, naon dibandingkeun ka katuhu teh? Dititah ibadah, eta teh dibandingkeun ka katuhu. Dititah salat, titah puasa, nu takwa mah tara kaleke hararese. Naon sabab boga ganjel nu katilu, naon ganjelna? Ikhlas. Keur ikhlas-ikhlas ibadah dibandingkeun ka kenca. Naon dibanding ka kenca teh? Tijongklok kana kadorakaan. Da jelema biasa lain nabi bisa jadi isuk nyieun doraka. Tah nu takwa mah lamun tijongklok kana doraka, tara nyieun doraka kadua kalina. Tinggalin salat, tara tinggalin salat kedua kalina. Pernah lacur, tara lacur kedua kalina. Naon sabab boga ganjel nu kaopat, naon ganjelna? Tobat. Kapanggih we ayeuna mah sina takwa teh sina boga batu ganjel opat. Apungkeun ka luhur teu takabur, diganjel ku syukur, gejretkeun ka handap teu aral, ditahan ku sabar, banting kanan titah ibadah teu ngarasula, tahan ku ikhlas, titotog ka kenca nincak doraka, tara katutuluyan doraka kaburu diganjel ku tobat. Syukur, sabar, ikhlas, tobat. Kakara lamun geus kitu dijamin ku Allah. Kumaha ceuk Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Nu takwa di dunia mah bisa jadi susah, nu teu takwa ge bisa jadi susah. Tapi nu takwa mah entong ngabarung sinang lamun susah. Naon sabab harita keneh Allah molongokeun panto keur lumpat tina susah kana bunga. Hiji ta jaminan ti Allah. Nu kadua, lamun di alam dunia nu teu takwa teu mahi dahareun, nu takwa ge teu mahi dahareun. Nu takwa mah tong ngadaharan barang haram, harita keneh Allah nyadiakeun rejeki nu datangna di luar dugaan. Bapak keur tuang tapi takwa jeung uyah tong amek, engke ge datang rezeki di luar dugaan. Saha nu nyaho aya hayam kageleng ojek. Ibu geus lami teu kagungan caroge entong ajret-ajretan jeung neangan dukun segala rupa hayang sika budak ngora, sing takwa we, engke ge datang rezeki di luar dugaan. Saha nu nyaho aya aki-aki kalangsu ge hayangeun. Nu terakhir nu katilu pangna sina takwa teh lantaran Allah ngadamel alam anu eueuh tungtungna akhirat ngaranna, puncak kagungan akhirat disebut jannah, surga. Surga nu linuhung agung bari eueuh tungtungna teh ngahaja dicawiskeun keur eusianeun manusia nu takwa. Uiddat lil muttaqin, melulu bagi orang yang takwa. Kaum muslimin anu mulia, dina uraian anu singkat seperti tadi mugi-mugi aya manfaatna. Hayu dina nutup ieu pangajian urang sasarengan ngadua jeung simkuring ka nu Maha Suci. Eusina urang mangmentakeun hampura ka Gusti Allah. Keur urang jeung keur indung bapa urang, bisi lantaran bodona anjeunna teu kungsi boga jasa nitah salat ka urang, dari iman ma iman, Islam ma Islam, tapi lantaran kabodohanana bisi teu kungsi nitah salat, deudeuh teuing di akhirat bisi meunang dakwa anu ageung. Yuk urang pangmentakeun hampura, tuturkeun simkuring sing ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, biyadihil khair, Wa huwa ala kulli syai'in qadir. La haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Ashhadu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in alima. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.